Kumaha si Abah euy. Naon ieu? Wah, rongsokan boga rongsokan si Abah urut plastik. Bah. Oh, ya kopi. Ini. Ah. Ngan ududna euweuh teh ah. Rongsok, rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok. Rongsok, Mang. Rongsok, Mang. Oh, nya. Ah, ya paling dia. Nya tah ieu ya. Geus capek dari daerah abdi teh duh Oh, ieu panas. loba tuh, Mang tuh. Oh. Tuh. Sabaraha sakilona, Mang? Lah, ieu plastik unggul ya, oh, Oh, campur plastik jeung unggul, sareng aluminium nya. tuh. Oh, iya. Unggul campur. Oh. Sabaraha sakilona? 500. Ah, murah-murah teuing, Mang. Tuh sageberat mah aya 20 kilo mah. Nya. Tapi mun asa berat-berat teuing mah. Eh, udah campur ieu mah geus. Campurnya ya iya nunggu. Sabaraha heun, sabaraha? Nah, paling ge 10.000. Oh, bae lah. Paling 10.000 nya. Heeh, bae mah. Punten ya da. Kumaha atuh da anu mah keur mirah anu mah. Emang geus lila kana rongsokan? Lami tuh selami. Palingan jiga rongsokan. Nuhun ya, Mang. Nya teh nuhun Mang nya. Teh penasaran. Aduh, teh naonan cenah ieu teh. Nya amun nyaan teh mah aing lumayan euy. Batina gede ah. La ilaha illallah nurus tunyung paingan. Berat si goblok teh.